barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra kaum daung baraya sadayana, petepang daung deui sareng sim kuring ti barayakita.com anu jumidangkeun carpon anu mudah-mudahan tiasa katampi kalian kabingahan etang-etang tampil leson sonten-sonten paripaosna. Mangga nyangakeun carpon deungeut ayeuna anu bade diguar judul Lebaran tahun ayeuna kengeng Bapak Bastaman. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Lebaran tahun ieu kengeng Bapak HD Bastaman bagian anu kahiji. Acara nama tebeda ti lebaran-lebaran samemehna. Gerabai peuting piisukaneunana dina gumuruhna sora takbir. Kuring mah masih kene pakpikpek. Ngangeuskeun asakan ucan pati tanek. Lodeh cikruh make kurupuk jeung opor hayam. Ari semur lidah sama goreng ati dipeuteuyan jeung sama bajag mah geus angeus ti sore mula. Komo kurupuk udang mah geus diwadahan dina jemlung parantina. Atuh kapeutingnakeun nyait kupat tina godoganana digantel-gantelkeun kana rak piring ngara isuk-isuk tuus tur geus cakial. Sasatna ditangkes ku sorangan pepolah teh. Daapan rencang mah geus saminggu samemehna pulang mudik. Dibantuan kentang ku Enah anak kuring hiji-hijina anu karek kelas 2 SMU. Lumayan dina sak-sak sisik jeung ngaracik bumbu mah geus bisa dianalkeun. Atuh keur susuguhna ngahaja nyayagikeun lalawuh tradisional anu teu ilahar di idangkeun poean lebaran. Geura bae kalua jeruk ciwidey jeung waji cililin meunang mesen ti dulur di Majalaya. Ranginang gorengan meunang nyieun ecot kapi alo urang sinang sari. Ladu mah ngahaja sinapang nyieunkeun ku kapi aditi Cibalanarik. Beuyeum ketan deui nu dibungkusan ku daun hanggasa jeung ketan hideung. Karek tulu poe ka tukang dianterkeunana eta mah ti lembur. Ngasakeunana mah saur nini di dieu bae ame kareueut cikruh waktos boboran. Cek nu nganterkeun. Aya eta oge kueh-kueh kering anu maranti saperti nastar, kueh kiju, lidah kucing jeung putri salju. Eta mah meunang meuliti ka wawuhan nu boga toko kueh. Lain menang nyen sorangan kawasasari. Nyayagikan barudak letik anu kawang-wang moal wanohen karena lawu suna tradisi seperti peuyeum ketan jeng ladu. Aeh, rujak asinan, bangkuang jeng ganas deh. Sasangku gede menang nyen sorangan. Cocok tengah poe papanasna ngadahar anu seger-seger. Amis asin lada diperlukan reno suuk payu pisan biasa nage. Isuk-isuk sanggeus nginum citeh panas jeung asaan semur lidah bring sakola warga milu ngabring jeung tetangga kalapang nutupati jauh ti imah. Sanggeus rengse salat Id jeung geus sasalaman jeung tetangga-tetangga sejena terus bae balik rek ngariung neruskeun hanca ngasaan pasakan sorangan. Tah sanggeus aya di imah kakara-karasa pisan bedana lebaran tahun ieu jeung lebaran-lebaran samemehna. Dahareun anu ngaleuyah teh ukur di sanghareupan kuduaan kuring jeng Enah. Lain tiluan jeng bapana buda kawas lebaran-lebaran samemehna. Geus mulang kakalanggengan bapana Enah teh sabulan sabada lebaran tahun katukang. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com. Thank you.
dina poe lebaran ieu kuring diuk pahareup-hareup jeung anak ditungtung meja kawasasari. Ari kursi dina hulu meja paranti diuk bapana kosong. Basa aya keneh mah geus baku mun dahar ngariung teh manehna diuk dina kursi lebah hulu meja. Kuring kencaeunana, ari enah katuhunana. Kursi presiden ceuk enah mah. Sajero ngua kupat kulo desa Puratina katitenan enah beungeutna alum bari ret deui kana kursi kosong tea. Kuring Surti geuwat atuh pindah diuk ngeusian kursi kosong. Pang nyanakeun kerupuk udang nah, mama hilap ceuk kuring. Maksudna mah sangkan perhatianana teu manco teuing kana kursi kosong. Sigana manehna oge ngartieun da terus nyarita kieu. Sarumping kitu mah tamu-tamu teh kaning pasakan meni seueur kieu. Pokna sanggeus mikeun kurupuk bari ngareret kana dahareun anu ngabarak dina meja. Insya Allah sarumping geura engke pasti siang. Mang Edi, Bi Ice, Bi Mimin, Mang Dadang jeung kulawargana kadarieu. Kitu deui Bi Momi, Bi Uji, Mang Koko, Mang Cecep jeung Bi Hani sabalad-balad. Walon kuring. KBG adik-adik kuring jeung adik-adik jenatna Kang Rosadi. Kuring ngajodo ka bapada anak cikal kukituna sabada inung bapa jeung mito haduana nangarantun. Kuring jeung Kang Rosadi sesatna jadi gaganti sepuh. Kabeh ngariung di imah unggal lebaran oge. Kang Ro jeung Teh Sali nyerbutna teh. Kantong plastik beningna sareng keresekna oge datos disayagikeun mah. Ceuk enah bari nudukeun gulungan plastik luhureun rak. Ngahaja sayagian dulur-dulur nu biasana sok hayang marekel pasakan kuring bawaeun balik. Geus biasa kitu teh. Balaka tik-trik balaka comrang, balaka cerakan di dieu mah. Ceuk maranehna. Sok resep ninggal ibu-ibu boh adi beuteung. Harideung ngawadahan sorangan dahareun sakaresep-karesepna bari recok cacarita jeung saleuseurian parebut. Harita ge kitu sanggeus balaket cerakan hideung marekel bawaeun balik. Teh abdi mah ukeun asinan. Kadenge sora ngengkreng moal salah sora Anisa bojona Dadang adi kuring anu bungsu. Kade pribumi agehan salakina ngahuit. Pek bae da loba ieu. Ceuk kuring. Jabarek di dahar kusaha pirage duaan. Kawasna kuring kelepasan ngomong dajep anu haliu teh ngadadak jempe. Enak kareret nyak banget na. Poho yang lebaran ayeuna mah teu ditungkulan ku bapa jeung ku lanceuk maranehna. Atuh geuwat kuring nyalengorkeun. Meh bae poho aya nu aneh can dikaluarkeun. Bantuan nyanakan nah. Ceuk kuring bari ngalengkah ka lembah kulkas. Panto kulkas dibuka. Kuring dibantuan ku Ena ngaluar-luarkeun kotak plastik wadah peuyeum ketan anu dibungkusan ku daun hangga satea jeung peuyeum ketan hideung sasangku gede. Asik. Ceuk Uji rob ngaronom peuyeum diarasaan bari galecok. Adi-adi lalaki ge marilu ngariung meja. Tas kitu mah suasana nu mecekweum ngadadak cangra deui. Asa peuyeum lemur ieu mah teh. Ceuk Ice nya ti pada herang ngahaja menta mangnyeunkeun ka Bi Icih. Walon kuring paingan atuh asa wawuh kana rasana. Ice ngomentaran kitu bae unggal lebaran ge ngarumpul sadudulur di imah kuring sabada para sepuh ngarantun. Atuh ayeuna sanggeus Kang Rosadi teu aya, rai-raina tetep bae kaos biasa nerepungan ka imah. Teu mariceun, malah daratangna oge pangheulana memeh adi-adi kuring cunduk. Tetep kitu ti lebaran ka lebaran oge sarua, ngan ayeuna mah pribumina kariduaan, teu tiluan deui kawasasari. Eta bedana teh. Asa diheulang, nya asa diheulang. Teu kitu kumaha geura poe Sabtu harita teh bada salat subuh duaan geus saged make seragam jeung sepatu olahraga rek jalan-jalan ngurilingan komplek perumahan. Ngajakan enah anu kabeneran poe eta pre teu daekeun. Enah mah panggeulkeun bubur ayam bae. Biasana mah sok aya nu dagang di halaman masjid cenah. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com. Thank you.
2 jam menang 3 kali tepung gelang urilingan komplek teh. Lain jogrog alias jogging ieu mah, tapi jalan santai bari netenan sawatara pakarangan tatangga nu asri ku tutuwuhan jeung marakbah ku rupa-rupa kakembangan. Papaliwat jeung batur sakomplek anu sarua jalan-jalan olahraga pagi ngobrol sakeudeung memen neruskeun hanca lampaheun. Malah di pakarangan masjid mah rada lila eureun teh lantaran ngariung heula jeung tatangga-tatangga sakomplek anu geus nyampak rengse olahraga pagi. Ngalobrol jeung garogonyakan bari alager-ageran nanggap Pa Ujang urang Garut anu kawentar tukang ngabodor matak seeleun sararea. Tara unggal waktu bisa ngumpul kawas kitu lantaran kasibukan sewang-sewangan. Di pakarangan masjid geus biasa ari poe libur sok loba anu ngadon ngajual rupa-rupa kadaharan beulieun anu tos olahraga pagi. Harita ge katingal aya gorobak-gorobak bubur ayam, roti bakar, kotoprak jeung lontong sayur ngajajar. Teu tulus rek milu cacaleuhakan di dinya kawas batur lantaran kaburu inget tadi memeh ini nita si emur nyieun nasi goreng ditogean karesep bapana budak. Tapi teu poho ari meuli bubur ayam pesenan enah mah lontong sayur deui keur emur sabungkus. Nya bae barang jol ka ima dina meja makan geus aya ge nasi goreng toge jeung aduna abon emping acar bonteng campur bawang beureum jeung cengek. Kuring nyelang heula nyieun ci kopi keur bapana enah jeung ci teh manis dikucuran jeruk nipis keur sorangan. Ari enah mah katinggal keur nyuruput jus wortel. Sae kana kulit pokna kuring ungeuk. Remaja putri 17 tahun mah sumedang alus sagalana. Kaasup kulitna masing teu nginum jus wortel ge. Ceuk kuring. Dina hate eta mah teu dikedalkeun. Asa nikmat sasarap teh ngariung sakulawarga bari upleg ngobrol. Katingal bapana budak daharna segut, dua kali nambahna oge. Matak sugema nu nyeuna. Harita ena nyaritakeun manehna dicalonkeun ku sakolana pikeun milu perlombaan debat jeung nulis esei dina basa Inggris. Sa Jakarta taun ieu mun prestasina alus. Sok atuh hontal. Didukung ku papah jeung mamah. Cik bapana mere sumanget. Sabot kuring jeung enah meresan meja urut sasarap, bapana budak maca koran di ruang tamu. Aya bari meus-meus regot kana ci kopi panas. Tidinya brus mani terus asup ka kamar. Rada lila teu kaluar-luar atau terus ditinggal. Kasampak keur salat duha husu pisan. Da kitu biasana oge sok ngahaja ngalakonan unggal aya kasempetan mah. Atuh terus kuring kaluar deui rek mamatahan si emur masak naon keur poe eta. Teu lila ka kuping sora bapana budak ti kamar. Mah, mah, kadieu sekedap. Cenah, geuwat disampeurkeun. Keur diuk sisi ranjang kasampak teh masih keneh rapih make baju koko, sarung jeung kopeah. Depidop cool waterna melenghir. Datara tinggal ti parfum unggal salat ge. Teu pupuh guh rada eungap yeuh jeung lieur asa muter. Kunaon nya? Cenah, cape meureun tadi tos jalan-jalan kulemkeun heula geura walon kuring. Nya ah, rek digoleurkeun bari ngelempengkeun cangkeng. Terus ngejepat perem bari mencetan tarang. Pangnyanakeun ci asa kerang haneut jeung panadol. Pokna lalaunan. Kuring buru-buru kaluar nyicikeun ci panas tina dispenser kana gelas dicampuran ci tiisna. Nyokot heula panadol sasestrip tina dus obat-obatan dibawa ka kamar. Ngagebeg basa nyampak manehna pias. Kesang renung dina tarang jeung napasna kerep. Pah, pah, pah kunaon? Ci kuring reuwas. Teu ngajawab gek diuk bari nyabak tarangna. Cipru ku kesang tiis. Teu lila kadengeng harewos. Subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallahu. Allahu akbar. Terus ngahanyu. Narik napas sekali. Teu usik deui. Diguya-guya bari digeroan taya reaksi malah oyag kabeh. Teg bae. Kuring ngagoak. Damisna ditepakan bari diciprukan si mata. Antara sadar jeung teu sadar keburu keneh ngegero tarik. Enah! Blak sora pantul dibuka ngegentak kadenge enah ngejerit. Memeh kuring les teu inget. Inget-inget geus aya di kamar enah diriung-riung ku ibu-ibu tetangga. Disirahkeun aya dokter Susi tetangga kahalangan ku dua imah.
Meme kuring tunyu tanya jol manten Dr. Wahyu carogena. Positif bunda. Sauna tina panto kagarwana. Leos deui buru-buru. Sararea mereh barang ucapkeun inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Ya Allah papa. Kuring agoak. Rek cengket tina tempat tidur dihulangku Dr. Susi. Ulah waga gugah ce antosan sekedap nuju dilareskeun heula. Pokna darida bari ngekeuweuk ramo kuring. Kuring nurut bari ngagukguk. Ras inget mana enah. Enah. Kuring ngagorowok hariwang. Tilila enah asup ka kamar digoneng ku duaan diiringkeun ku sabara urang ibu-ibu. Manena setengah luncat ngagabruk kuring, silih rangkul paungku-ungku sarua cerik tarik. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan dan pendidikan. Barayakita.com. Guyur boh dulur-dulur kawawuhan jeung tatangga sakomplek. Pang-pangna nu pangakhirna tepung di pakarangan masjid. Basa tos olahraga pagi teh. Ampir kabeh nyebut nu leres jeung piraku. Piraku. Dasa nu nyangka atuh isu-isu kesaksian gogonyakan keneh. Sawatara jam ti harita mulang ka kalanggengan. Diduga serangan jantung akut, cek Dr. Wahyu mah. Tapi salala ieu asa taya tanda-tanda boga penyakit jantung, malah harita teh katingal keur sesehatna. Asa dibongohan komo kuring jeung enah meh teu percaya bapana budak geus taya dikieuna. Meunang sabulan mararasaan teh asa keneh kawas biasa. Lain sekali dua kali boh kuring atawa enah ari nata meja memeh dahar nyagikeun piring teh sok tilu kawas sasari. Tungtung nama sok sili ingetan mun ka ciri salah saurang poho neuneun piring lebah hulu meja paragi diuk jenatna. Harita ku alapukah dulur-dulur jeung kasayagian ahli masjid komplek tahlilan teh diayakeun noron bada salat isya jero saminggu. Kuring ku dulur-dulur jeung tatangga dicara nyayagikeun naon keur tahlilan. Kabeh ditangkes ku aranjeuna. Unga sore sok aya anu ngindun tuangan jeng leeten sapuratina. Tapi ngarana ge pribumi kuring sok nitahan meuli katuangan hayang milu nyuguhan. Ieu mah etang-etang iring namihan. Ceuk kuring mun aya anu nyaram teh. Alhamdulillah rada kabangbrangkeun ku ayana tahlilan noron unggal peuting salila saminggu mah. Kumodeui dulur-dulur kawawuhan jeng koleha Kang Rosidi sok rabu sarumping. Malah ibu-ibu langganan salon kuring mah natamuna sok bari naroskeun iraha rek buka deui kabeh oge estu ngaregregan kuring jeung enah. Tah sanggeus tujuhna mimiti ngarasa cuang cieung teh imah asa ti iseun kumaha sanggeus enah sakola deui mah ngan ka dua si emur mun keur nyorangan sok teu karasa panon ngadadak si ramai kaasup keur sak-sak siksik nyontoan si emur di dapur. Pang-pang nama soka suat-suat mun kabeneran nyeun dahareun karesep jenatna bapana budak. Si Emur nu apaleun pisan. Sarias eta mah ku abdi, Bu. Ibu mah calik-calik bae, cenah. Dirarasa asa beuki sering babari juuh cimata teh. Geura bae ninggal potret-potretna anu ngagerantung dina tembok. Soka gagas. Komo ninggal potret sakula warga anu dipiguraan gede di tengah imah mah sok tuluy nginghak sorangan. Ngan kari duaan ayeuna nama. Kuring ngarewos bari neuteu potret tiluan. Kira-kira dua bulan memeh ngantunkeun nyieun potret sakulawarga teh. Kawas anu geus boga rasa tara-tara ti sasari bapana enah ngadadak hayang nyieun potret sakulawarga di studio foto. Mun kareret pakeanana anu narumpuk jeung ngagarantung jero lomari deui. Sok matak ngalenyap teh. Komo ningal sarung, baju koko jeung kopeah anu hari tadi pake basa ngantun pasti ciramai. Mitra kaum dangu, cag lebaran tahun ieu bagian kahiji urang cekapkeun dugi ka dieu heula ka urang lajengkeun ka bagian anu sanesna.
Hatur sewunuhun dikantun helaku simkuring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com